kade orang nggak ada alasan orang tuh orang kan sibuk ku dagang, sibuk ku usaha, tapi kalau orang tuh bisa zikir daya alasan itu. Nah itu ramana itu tiap malam ceri ke Allah ya do Allah meminta ke Allah subhanahu wa ta'ala hayang diri sekian boga budak teh nu hiji ahli fikih ngan anu hiji mah ahli tukang nasehat, tukang mituturan wa'id disebutnya aya wa'id aya faqih. Nu hiji hayang jadi ahli fikih, nu kaduana hayang jadi wa'id anu tukang mituturan tukang nasehat. Maka kumaha ieu dengan sidku nya bisiki qalbihi, dengan kesungguhan hatinya seorang ayah, maka Allah subhanahu wa ta'ala wujudkan harapan menjadi ayahna. Al-Imamul Ghazali itu anjeuna ngagaduhan ieu putra Rama Imam Ghazali ngagaduhan dua putra hiji Muhammad hijina Ahmad. Nah ieu duanana ku Allah dijadikan sesuai dengan harapan menjadi ramana. Al-Imam Ghazali ku Allah dijadikan ahli fikih, terus Al-Imam Ahmad dijadikan ahli mau'izah. Karena ya sebahagian riwayat bahwa Imam Ghazali memiliki wargi kalian ke Imam Ahmad, tapi itu jadi ulamanya. Jadi anu maksud itu Imam Ghazali ngabogaan dua bukan hiji lain itu Imam Ahmad. Nah Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu sabada wafat menjadi wafat menjadi ramana, itu ramana naon nyimpen biaya atau nitipkeun dua putrana ieu di sahabat anjeunna, sahabat karib anjeunna ahli tasawuf, cuman cerdas dalam menulis. Nah maka dititipkan tadinya, terus biayana dipasrahkan ke si teman tersebut, dan akhirnya Al-Imamul Ghazali dan Imam Ahmad itu belajar ilmu khot, ilmu menulis. Karena kan khot itu kuncina ilmu, tulisan itu kuncina ilmu. Mau bisa jelema boga ilmu lamun teu bisa nulis. Naon sababna? Karena ilmu itu pengikatna naon? Tulisan. Qayyidul ilma bil kitabah. Ikat ilmu dengan tulisan. Nah maka salah satu di antara asbab najah itu naon? Orang bisa menulis. Nah Al-Imamul Ghazali di situ belajar ilmu menulis, ya, belajar ilmu menulis sampai ahsanal khoto, bagus dalam tulisannya. Nah maka setelah, nah ketika si guruna tersebut rek meninggal, cek guruna ke Imam Ghazali dari ke Imam Ahmad, jung anjeunna kaula mah pan teu usaha cek anjeunna, kaula teu ngabogaan biaya, teu ngabogaan duit. Nah sedangkan duit anu geus dititipkeun ku bapak anjeun dan anjeun berdua geus beak aya di kaula, dipake infak ka anjeun, sok aya nama anjeun berangkat ka tiap-tiap madrasah, jadilah anjeun sebagai thalibul ilmi. Nah akhirnya Al-Imam Ahmad jeung Imam Ghazali keluar si ahli sufi tersebut, terus akhirnya mulai masuk ke madrasah. Al-Imamul Ghazali sabada anjeunna menghatamkan Quran, upanya mulai masuk ke madrasah. Ya, masuk ke madrasah, dah terus ayah di negara di Tus, ya, di daerah Tus itu akhirnya belajar di para ulama di Tus. Nah di antaranya Al-Imam Al-Faqih Ahmad Ar-Razakani. Nah setelah kita mendapatkan banyak ilmu dari Imam Ahmad bin Muhammad Ar-Razakani, maka kumaha itu Al-Imamul Ghazali akhirnya keluar di mana? Keluar di Tus ka Jurjan. Nah keluar di Tus ka Jurjan. Nah di situ akhirnya berguru di para ulama waya di Jurjan. Di antara Al-Imam Abi Nasr Al-Ismaili, itu salah satu ahli fikih di Jurjan. Nah terus Al-Imamul Ghazali, ya udah ringkas saja ceritanya, dah gitu-gitu kan cerita mah. Nah terus Al-Imamul Ghazali itu belajar 3 tahun di situ, belajar 3 tahun sampai menyempurnakan dalam ilmu, di bidang ilmu, bahkan ayeuna banyak menulis catatan kaki, menulis banyak ilmu di Al-Imam Abi Nasr Al-Ismaili. Nah para bapak para ibu, mulai Al-Imam Ghazali itu anjeunna boga tujuan rek berangkat ka Naisabur. Ketika anjeunna mendengar aya hiji ulama besar anu sohor dina ilmuna ngaranna Al-Imam Abdul Malik Imam Haromain, nah maka anjeunna tertarik untuk belajar di Imam Haromain. Nah maka anjeunna berangkat di Jurjan ngan pulang heula ka rumahna ka desana kalmurna Katus. Nah di perjalanan di Jurjan Katus anjeunna yaitu terjadi naon peristiwa pembegalan. Jadi kafilah Imam Ghazali itu dibegal di jalan, dirampok ku ayarun ke para perampok khusus, ya, perampok jalanan. Itu dibegal setiapnya pembawaan perbekalan anu di kafilah tersebut semuanya dirampas. Nah Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu kan dia gaduh peti tersebut esi kita bungkul anu meunang hasil belajar di Imam Abu Nasr Al-Ismaili. Nah itu peti dicana ku bangsa.
Itu Imam Ghazali radhiyallahu anhu urusan pakaian dahareun bicara terjadi masalah. Tapi nu jadi maknya kitab nu paling berharga di mata Imam Ghazali. Akhirnya itu si rampok ditutur-tutur ku Imam Ghazali. Cek kepala rampok, ente naon make milu ka kaula nutur tu kaula. Hayang cilaka maneh. Cek Imam Ghazali eta kadiekeun peti kaula sok we urusan perbekalan, barang, makanan dan sebagainya cokot ku anjeun. Ngan ari kitab entong atuh. Da kuliah kita teh meunang ngaji 3 tahun di imah abuna di Jurjan. Coba kadiekeun ieu eta ta'rifah kaula, kitab-kitab kaula kadiekeun. Eta si bangsat kakak jeung seurikeun. Cek bangsat ari maneh nya. Pan ari ilmu mah lain dina tulisan jang. Ilmu mata dina dada tah. Lain dina tulisan, ilmu lain sutur, lain dina jajanan, lain dina buku. Tapi ilmu tak ini dina dada seorang hamba pisudut. Sehingga ku anjeun sehingga dong ye kitab anjeun dicopot ku kaula anjeun geus nya kosong tina ilmu. Ayeuna kumaha Imam Ghazali ngahuluh. Kok bangsat bisa ngomong ieu? Maka cek Imam Ghazali wah ieu mah lain saomong-omongna bangsat. Ieu mah langsung ieu peringatan ti Allah Subhanahu wa taala bahwa ilmu itu tercukup dina tulisan. Akhirnya si peti tersebut dipasihkan ke Imam Ghazali. Maka Imam Ghazali can berangkat kana Sabur hatta anjeunna nyampurnakeun kana dihafal kabeh eta kitab nu meunang ngaji ti Abi Nasr Al-Ismail sampai anjeunna dihafal eta kitab An-Dhuhri Qalbi. Dina tonggong hatena kapan saja kiraha saja ditanya anjeunna pasti bisa ngajawab. Hafal ta kabeh Bu? Man kitab nu aya peti tersebut dihafal ku Imam Ghazali. Nah, karat anjeunna geus hafal kitab tersebut berangkat kana Sabur. Ya, belajar di Al-Imamul Haramain. Oh. Sampai ke Imam Haramain, anjeunna menemukan keluar kepuasan di Imam Haramain. Sampai anjeunna itu belajar di Imam Haramain sampai wafatna Imam Haramain. Teu pernah ninggalkeun Imam Haramain terus sampai wafatna Al-Imamul Haramain. Nah, nepi ka Imam Ghazali itu jadi mu'idud darsi, pernah jadi anu ngulangi pelajaran Al-Imamul Haramain. Ya, pernah ya jadi anu mengulang. Jadi kan eka pungur itu dia mun guru hiji guru nanti aya di belakang itu murid anu tukang mengulangi pelajaran guru. Tapi di mana guru geus beres ngaos langsung guru berangkat nah maju si muid. Yani anu tukang mengulangi pelajaran nu jadi guru, nah itu diulangi lagi pelajaran nu jadi guru. Nah, Imam Ghazali itu sampai Imam Haramain takjub dengan kecerdasan Imam Ghazali sampai Imam Haramain memuji Imam Ghazali dengan bahasa Al-Ghazaliyu Bahrul Mughriq. Imam Ghazali itu lautan, siapapun orang yang menyelam di lautan tersebut pasti akan tenggelam. Bahrul Mughriq, lautan yang bisa menenggelamkan orang. Maka kalau menjajal saya harap Imam Ghazali nges pasti makhut dicopot ke Imam Ghazali. Yani mau bisa mengalahkan Imam Ghazali. Itu Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Nah, mulai anjeunna mulai mengarang kitab. Nah, itu di ayat di tengah-tengah ina mondok di Imam Haramain anjeunna ngarang kitab Al-Manhul fi Ilmil Usul. Barang teh diasungkeun ka guruna. Diasungkeun ka guruna ka Imam Haramain. Barang pas ditinggal ke Imam Haramain, cek Imam Haramain kan Imam Haramain gaduh kitab. Oh, nah, iya, gaduh kitab Al-Burhan fi Ilmil Usul. Ilmu usul fikih gaduh kitab Al-Burhan. Barang pas ningali kitab Al-Manhul karangan Imam Ghazali, cek Imam Haramain kumaha? Dapan tani wa anahai. Dapan tani wa anahai. Hei Ghazali, anjeun tong wa kabubur ka kaula sedengkeun kaula dalam kondisi hirup kene. Hala sobar tak geus anjeun sobar heula. Hatta amut sehingga kaula ke maut. Ke di mana kaula geus maut karena anjeun ngarang. Tah ieu maksudna ieu kade ieu, ieu lain giroh ilmiah kade. Bukan berarti Imam Haramain sieun kasaingan ku Imam Ghazali. Tapi Imam Haramain ngadohirkeun takjubna ka Imam Ghazali, mujina ka Imam Ghazali bahwa Al-Imamul Ghazali di masa hidup nu jadi guruna sah dikatakan imam dalam mengarang kitab. Nah, sampai Imam Ghazali itu wafat Al-Imamul Haramain. Nah, Imam Ghazali anjeunna naon? Gabung ya ka perkemahan Nidhamul Mulki Muaskar. Muaskar itu perkemahan. Di situ aya seorang patih ngaranna Nidhamul Mulki. Ieu orang anu adil, ahli ilmu, ahli fikih, ahli hadis. Ya, ahli fikih, ahli hadis. Jadi patih dia rajanya lain sekadar raja biasa-biasa, tapi raja ahli fikih, ahli hadis, ahli adab.
sehingga tempatnya anjeunna itu naon mahat para non mahatu rihalna ulama di tempat di mana para rihlana para ulama ya, pokoknya para ulama nu di mana-mana berdatangan ke tempat tersebut kumpul di tempatnya di Domul Mulki. Nah di situ kumpul para ulama besar di setiap daerah, ke setiap negeri kumpul di situ. Datang Imam Ghazali, nah naon lu dilakukan ke para ulama di situ. Nah tabadul arah di situ mulai tukar pikiran, debat, munadoroh dan sebagainya. Maka Al-Imamul Ghazali pagolabal fuhul, itu Imam Ghazali dalam forum debat itu Anda bisa mengalahkan para ulama yang ada di tempat tersebut, di perkemahan tersebut. Sampai Al-Imamul Ghazali ihtalla fi majlisihi mahallal qabul, itu di majelis di Domul Mulki itu Anda mendapatkan penerimaan sambutan yang luar biasa dan jarang itu ya, orang yang bisa mendapatkan sambutan luar biasa di Domul Mulki. Tapi sampai akhirnya Al-Imamul Ghazali para hadirin, nah mulai torok itu mulai muncak ngaran Imam Ghazali. Wah semua masyhur nama Imam Ghazali langsung muncak. Akbalat alaihi dunia, akbalat alaihi hasanah, akbalat alaihi riyasah, langsung menghadap ke Imam Ghazali dunia, pengaruh dan sebagainya. Sampai di Baghdad itu terus pengaruh Imam Ghazali sampai mengalahkan pengaruh Raja Jeng Umar pada waktu harita. Tapi ke Imam Ghazali itu luar biasa. Yusbah kauluhu, didengar perkataan Imam Ghazali. Tapi bagaimana Al-Imamul Ghazali di tengah-tengah kehebatan Al-Imamul Ghazali, orang zuhud terbuka dunia terjadi masalah kan? Aneh kan? Orang zuhud meninggalkan kehormatan, meninggalkan dunia kan aneh. Tapi Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu dalam kondisi dunia harus menghadap kamaniha dengan sempurna, alat dunia sempurna, riasah sempurna, kehormatan sempurna, pengaruh sempurna, datang nur ti Allah Subhanahu wa taala. Datang inayah ti Allah Subhanahu wa taala, pertolongan ti Allah Subhanahu wa taala, hidayah ti Allah Subhanahu wa taala, an jadabathu ilaihi. Anu mana hidayah tersebut narik ke Imam Ghazali untuk menghadap ke Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kumaha? Tarokan nas, tarokal hasanah, tarokal riyasa, tarokal dunia. Akhirnya Imam Ghazali meninggal dunia secara bilkuliah, pengaruh ditinggalkan, kehormatan ditinggalkan, wa aqbala ala Allah, menghadap ke Allah Subhanahu wa taala. Nah di situ disertai dengan persahabatan dengan seorang guru anu mulia, Al-Imam Abdul Fadl Ali Al-Farnadi. Dia salah satu di antara murid Al-Imam Abdul Qasim Al-Qusairi. Al-Imam Abdul Qasim Al-Qusairi murid daripada Al-Imam Abu Ali Ad-Daqqaq. Abu Ali Ad-Daqqaq murid daripada Al-Imam Abu Ali Ar-Rawzabari. Al-Imam Abu Ali Ar-Rawzabari murid daripada Al-Imam Shibli. Shibli murid daripada Al-Imam Junaid Al-Baghdadi. Nah iya, itu Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu belajar ilmu tasawuf, sumpah dengan Al-Imam Abdul Fadl Ali Al-Farnadi. Maka Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu nah mulai tidinya anjeunna ninggalkeun manusia riyadhah mujahadah sampai karena tahapan musahadah, sampai karena tahapan muayyanah, sampai karena tahapan mukalamah, sampai karena tahapan qurbul haqiqi minallahi subhanahu wa ta'ala ila an sara qutbal wujud, sampai Al-Imamul Ghazali jadi wali kutub di waktu harita. Bahkan Al-Imam non Bapak sampai Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu para hadirin itu sampai ila ansoro khutbal wujud, sampai Al-Imamul Ghazali jadi kutub dina wujud dina waktu harita, kutub di alam wujud pada waktu harita. Sampai Al-Imam Abu Hasan Asy'adili radhiyallahu anhu akhirnya mengatakan ana asyhadu billah, kaulah bersaksi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala lil Ghazali, untuk Imam Ghazali bisiddiqiyatil kubro, dengan siddiqiyatil kubro. Jadi para hadirin, wilayahnya ini wilayah biasa-biasa, tapi wilayah kubro pimpinan para wali di waktu harita. Maka Al-Imamul Ghazali Imam Ibnu Ujail ditaros mengenai tentang Imam Ghazali. Cek Ibnu Ujail kumaha? Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya, rajana para wali. Imam Syafi'i rajana para ulama. Sayyiduna Nabi Muhammad rajana para nabi. Imam Syafi'i rajana para ulama. Al-Imamul Ghazali rajana para wali. Itu cek Imam Ibnu Ujail para hadirin. Begitulah kehebatan Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu, sampai Al-Imam Abil Hasan Asy'adili akhirnya mimpi tepang jeung Kangjeng Nabi. Mimpi tepang jeung Kangjeng Nabi, itu Kangjeng Nabi baha bil Ghazali Musa wa Isa. Kangjeng itu berbangga dengan Imam Ghazali karena Nabi Musa dan Nabi Isa. Sampai ke Nabi Muhammad, ya Isa, wa ya Musa,
hal fi ummatikum itu, apakah ada orang seperti Imam Ghazali di umat kalian berdua? Cek Nabi Musa Isa ke aya orang seperti Imam Ghazali di umat kaulah. Itulah kehebatan Al Imamul Ghazali. Nah, Al Imamul Ghazali radhiyallahu anhu, nah mulai anjeunna akafah ala ta'rifil kutub, anjeunna ngarang beberapa kitab sampai anjeunna itu ngarang dina kitab fikih, ngarang dina kitab ilmu falsafat. Imam Ghazali itu ilmu falsafat lah saya kalau teu bogaan guru. Tapi ilmu falsafat digali ku anjeunna sampai ke akar-akarna. Bahkan Al Imamul Ghazali dalam waktu 2 tahun anjeunna bisa membantahkan akidah-akidah ahli falsafat, bisa membantahkan akwal-akwal ahli falsafat. Itulah kehebatan Al Imamul Ghazali dan kecerdasan Al Imamul Ghazali radhiyallahu anhu. Maka Allah Subhanahu wa taala menginginkan Al Imamul Ghazali sesuatu yang paling terbaik, sesuatu yang paling terpilih, sehingga Allah Subhanahu wa taala menjadikan Imam Ghazali itu bisa jadikan uswah fi ilmil zahir wa fi ilmil batin, dalam ilmu zahir dan dalam ilmu batin. Sampai sadah para alawiyin itu ngabangun torikoh para sadah alawiyin karena 2 torikoh. Hiji torikoh Ghazali, kedua torikoh Sadili, Ghazaliyatul zahir, Sadiliyatul makna. Cek para sadah alawiyin, ya torikoh kami itu adalah dohirna seperti Imam Ghazali, batinna seperti Al-Imam Abdul Hasan Sadili, yakni suhudul minnah, nyaksikan karena minnah di Allah Subhanahu wa taala. Ala kulli hal harus dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Kumpul urang dina ieu patempatan urang ke dalam rangka naon? Mencintai, ta'zim, ngamuliakeun, ngabungkeun Al-Imamul Ghazali dan mencontoh tingkah laku latah dicontohkan ku Bapak Pajada bagaimana dalam mengagungkan, memuliakan wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Nah, pada sabada netepan salat, sabada wudu, beres netepan salat subuh, Al Imamul Ghazali manggil karayina, Ahmad alaya bil kapan, coba kadikeun kain kapan cek Imam Ghazali. Terus diasupkeun kain kapan Al Imamul Ghazali, diciuman ka kain kapan, cek ayeuna kumaha? Saya siap menghadap lil malikil muluk, untuk raja ini raja. Dan yang merasakan dekat jeung kamautan, kami siap menghadap kepada raja teragung, raja terpandang. Akhirnya Al Imamul Ghazali telami ngantunkeun pada tanggal 14 dina bulan Jumadil Akhir. Mudah-mudahan urang sadayana non kaumuman kuberkahan jenenganna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hada akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.